Kan itu jalan. Itu jalan. Hah? Ohnya sah. Ayuna urang sawer. Ayuna urang sawer. Sepung rek nyawer sawer teh silih lantip terasi masih bisa matana arti anu ditunggu-tunggu tumpi sawer salajengna ari geser heula bisi kagalei eh sata acan dikawitan bisi kagalei soke bapak punten panitia panggeserkeun meja gelas abah urang pedar heula hareup sawer mohon tanya ari sawer teh hiji tawis hariring anu-anung pepeling puraga kanggo ka panganten sakali anu bade ngarumah tangga moal lebet ieu teh sareng sama anu ngagudugikeunna teh kedah ibu ramana mohon manawi di dieu bapak ramana neng kita bade ngahaleang masih hampir tuhan katuang putra rekawak bade ngawakil sesuai cenang manawi pak haji ibu abah wartosan aisarat ngawakil kenten naon cenang pan eta amplop sir neng amplop tenang amplop naon amplop sir biru cenang atau siap gitu siap orang dirajah ya sok dirajah neng bismillah kecet mimiti moga cerita bismillah kecap mimiti moga cerita moga Tapi kena
cocobi teguh ke iman Islam bangsa ilmu laki rabi. Masa pada ngawur-ngawur. Sawer teh tawiskan nyaah kadedeh leujanten sepuh kaputra.